urang ngoskeun tahlil anu mana dihususkeun kanggo guru urang sadayana waliullah kakasih Allah al-imam al-arif billah mama eyang Raden Keji Muhammad Alwi radhiyallahu anhu salapalih manakib mantena teh guru mursyid tariqah qadiriyah wan naqsabandiyah oge guru torekatna mama eyang Cibabat guru torekatna mama eyang Cibaduyut oge guru salatna Abu Ya'lon radhiyallahu anhu Abu Ya'lon teh dina hiji mangsa mantena sumping nyumpingan atau sumping silaturahim ka pangersa mama eyang Sukapakir radhiyallahu anhu ya Abu Ya'lon tos janten ulama besar gaduh santri gaduh pasantren lajeng netepan berjamaah sarang mantena beres mantena netepan berjamaah Abu Ya'lon teh ditegor ku guruna mama eyang Sukapakir saur mantena nah salat teh kos bangsat cenah eta salat Bu Ya'lon nu jadi ulama kira-kira salat urang siga naon lain bangsa teh garong beureun hah Bu Ya'lon wali Bu Ya'lon masyaallah guruna buya Bu Ya'lon teh ya di antara sanad guru urang teh buya sepuh gaduh guru Abu Ya'lon di Cibabat radhiyallahu anhu mantana tos gaduh santri tos jadi ajengan pasantren tos aya saur mama yang suka paget nah salat teh kosot bangsat cenah ya Allah kauninga manahna keur salat jadi para wali mah nu ditinggali teh hatena aya nu hatena bangsat aya nu hatena garong aya hate urang kira-kira naon ya ah mudah-mudahan sing daramang manahna saudara akhirna mantena nyorogen bab salat khusus bab salat kak mama yang suka pakir salami 2 tahun hayang bener salat lain ukur awak lalu bener salat jeung hati lah dari gerakan badan mah insya Allah sarare lagi bisa tak hati nung paling hese mah hati na kudu manteng kamana kudu inget kamana ker salat teh kaya kira-kira orang sholat hatena keur ka mana kira-kira wallahu a'lam ya masyaallah tah Abu Ya'lon kelas Abu Ya'lon radhiyallahu anhu waduh luar biasa ilmu na luar biasa ya kaikhlasanna luar biasa mantena nyorokeun khusus bab sholat lain bab nanoni bab sholat salami 2 tahun ka guru na mama yang suka pakir radhiyallahu ya ka jemaah nu teu aya pamengan jararah ka yang suka pakir margi ieu dinten ieu hawalna bebas jararahna masing-masing weh we aku mah weh tempatna di jalan Pagarsih gang Haji Satibi aya tertanya kuburan mamayang suka pakir jarahan ku sadayana khususna dina dinten ieu nya sok we masing-masing jarah ka ditu aya waktos kahartos mantenna waliyul terang hate jalmi terang hate murid masyaallah itulah mursyid Al Mursyidul Kamil sanes hungkul ngadidik awak tapi ngabimbing hatena supaya eling ka Allah. Eta ngaranna mursyid. Kumacarana ieu jelema ieu murid salatna eling hatena ka Allah. Ya. Urang mah teuing awakna geus pabaliut. Kadang gara gerakan salatna ge alah pabaliut, ceuk sapina mah geus batal eta mah. Heh. Itu kadang-kadang gitu. Tak urang sing cinta ka para wali-wali Allah jarahannya ku sadayana dinten ieu nu aya anu aya taya pamengan sok jararah ka ditu ka Pagarsih Gang Haji Satibi tetebih pokona abdi dinya aya nya mama eyang Sukapakir Raden Kiai Haji Muhammad Alwi radhiyallahu anhu aya urang tahlil mudah-mudahan urang sing kengeng lulu beran barokah syafaah karomah di mantena urang sana diangken muridku mantena kempel sarang mantena sarang guru-guru mantena dugi ka sarang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin.